barang serog ka bumi dulur teh. Aduh, ningali pepelakan ieu meuni kabita. Aduh, ieu bawangna meuni salager kieu. Aduh, sarehat kieu ieu bawang jigana digemukna ku gemuk organik ieu mah nu alami tina tai, duka tai hayam, duka tai embe pokona mah ieu. Aduh, aduh eta aya si, aduh si kasep ieu mah euy, meongna meuni kasep ieu. Aduh, ieu ningali tanggal jeruk. Aduh, eta jerukna ge meuni geus erek asak. Aduh, lamun teh era erek dicapluk eta dipetik. Aduh, ieu buah naga lagi lah, lalu tikene buah naga mah eta. Aduh, jeruk tah ieu mah jeruk teh jeruk nipis tapi geuning meuni karitu pareot kitu geuning. Tah ieu mah, tah ieu mah bener jeruk nipis tah, tapi hejo keneh. Aduh, ieu manuk deui meuni sagala aya ieu di bumi wa teh geuning. Aduh, kurang penasaran ieu ka kandang naon ieu teh, jigana mah kandang domba ieu teh. Ah, cuang tingali ieu kandang domba ieu. Aduh, keur berangakan we itu, berangakan geuning nu cacamuilan kitu. Aduh, aya ku nikmat eta ngahakanan jukut. Aduh, eta embe nu cacamuilan kitu. Aduh, aduh, rarambus kieu euy, sararehat. Aduh, muah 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 muah, mudah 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 cen urang eta teh artina mah. Tapi da urang teu ngarti bahasa sato mah, mudah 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 cenah tuh. Aduh, sing sarehat we lah. Tuh, pokona mah sing lalintuh we lah, pokona mah sok barangkakan ka wareg tah kaseubeeh. Aduh, ieu tomat di kari saeutik deui geus aya nu miheulaan geuning. Aduh.